Capek ah digawe teh nya heuh. Kira da eureun heula atuh sia teh urang mah kitu mumpung eueuh dunungan. Sia bisa dunungan ka dieu. Ah, ke heula we nya. Kumaha rek eureun? Oe maneh ka digawe. Wae. Ke dunungan ka dieu kumaha? Paduli ah, da urang mah capek. Capek maneh. Sorangan gitu. Lain teh jawieun sakieu legan apa nitahan teh 10 urang nyi. Aduh, jelema Kamarana? Tah aduh cenah rijin heula ka Sarawak. Nitah nitah teh 10 urang aya ayeuna nu digawe teh sabaraha urang ieu teh? Duaan. Ka mana hiji deui? Itu ka ditu cenah ki heula ngomongna mah. Ka mana? Ih, ka ditu tuh. Ampun. Masih tong bicara Nanya. Dan ngompol. Eleh bi, nah digawe teh ngadon kitu kunaon? Abah, kita ieu teh da teu ngarareunah. Atuh teu ngarareunah mah tong digawe teu ngarareunah mah. Heuh, kumaha atuh bah da pangabutuh menitar. Eh da pangabutuh teh da kuring sarua butuh digawe teh butuh nu digawe lain butuh nu cicing atuh. Heuh, hampura we atuh bah eureun heula. Geus si itu mah tong dititah di isuk mah ganti we. Mah ya tuh bah urang Tuh bah hampura we, tuh bah da capek teu ngarareunah. Gitu mah nya aing.